Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami simkuring Alfaraisa Farasafira. Ngenaan tugas sastra Sunda nu mangrupikeun kewajiban ngadamelna. Mungkawitana ngadamel video tentang Masjid Asyura Cipari. Indonesia anu mangrupikeun nagara anu jumlahna seueur pisan umat Islam sumebar di ampir kabeh penjuru nagara. Ngajentenkeun karagaman gaya arsitektur di Masjid Indonesia. Biasana gedung, khususna fungsina salaku tempat ibadah. Ciri arsitektur anu benten sareng tempat anu sanes. Kitu oge nalika urang nyarioskeunna masjid. Islam salaku agama anu lahir di Wetan Tengah mawa rasa Wetan Tengah dina sagala hal kasusna kaasup fitur arsitektur. Nanging wangunan sareng arsitektur masjid tiasa kajantenan sebab alkulturasi sareng budaya atanapi tradisi lokal. Ieu tiasa kajantenan kusabab penyebaran agama Islam di sadaya penjuru dunia beroperasi secara damai, sehingga nilai-nilai Islam sakapeng sinergis adat istiadat lokal. Masjid tiasa dicirikeun ku arsitektur Cina, arsitektur India, atanapi malah arsitektur kulon. Kitu oge sareng Islam Nusantara. Siga kaunikan anu kajantenan di Garut sareng Masjid Cipari milikna. Saha anu nyangka gedong kuno kusam ieu mangrupikeun masjid. Tinjauan gedong dihijikeun sareng lingkungan pesantren ieu siga gereja. Masjid ieu kasohor pisan ku gedong sanes anu aya di Desa Cipari, Desa Sukarasa, Kacamatan Pangatikan, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Lokasi masjid ieu rada jauh di tengah lingkungan pedalaman anu hejo, jauh tina ribut kota. Upami ti arah kota Garut, kampung ieu aya di belah wetan. Wangunan ukuran 30 kali 70 meter. Nangtung dina luas 2 hektar sareng dihijikeun sareng komplek pesantren. Masjid Asyura atanapi katelah Masjid Cipari ayana di lingkungan Pondok Pesantren Cipari. Anu ngadegkeun Pondok Pesantren Islam Cipari nyaeta Kyai Haji Abdul Qudus sareng Kyai Haji Yusuf Tauziri. Masjid ieu diwangun dina periode 1833 dugi ka 1836. Masjid Asyura didirikeun tahun 1811 di Kampung Cipari, Desa Sukarasa, Kacamatan Pangatikan, Kabupaten Garut. Masjid diwangun inisiatif Kyai Haji Yusuf Tauziri, saurang sarjana hebat di daerah Garut. Mimitina masjid ieu ngan ukur dina bentuk masjid anu teras robih kana bentuk masjid tahun 1836. Masjid ieu diwangun dina bumi sumbangan Kyai Hajar Ulin. Masjid ieu diwangun ku pamarentah kolonial dina prakarsa Kyai Haji Yusuf Tauziri, sarjana hebat di Garut. Masjid ieu diadekeun salaku pelengkap pikeun pesantren Cipari anu parantos aya ti Saparak 1885. Gedung masjid ieu ngilikan nyumbang bumi Kyai Hajar Main anu mangrupakeun Bapak Kyai Haji Yusuf Tauziri anu katelah pejuang Islam anu gagah, pembela keadilan sareng siap ngorbankeun awak jeung jiwa. Masjid ieu didesain ku Insinyur Abi Kusno
Abi Kusno hiji anggota perusahaan Islam sareng dulur anu caket tina HOS Jokoro Minoto. Di sagigireun eta anjeunna oge ngarancang gambar langsung karya. Anjeunna nyaeta lulusan mahasiswa Teknik Sipil Hogger School Student. Mangrupikeun pangpayuna bakal janten Institut Teknologi Bandung ayeuna. Dina waktos anu sami sareng Insinyur Soekarno saha mangrupikeun Presiden Munggaran Indonesia. Sareng anjeunna oge kantos ngajabat salaku Menteri Informasi nalika pamarentahan Soekarno. Arsitek Masjid Asyura mangrupikeun orang Walanda sajati anu bener-bener bogoh ka Indonesia. Arsitekna nyaeta Karl Friedrich Hall. Anjeunna sobat Insinyur Abi Kusno Jokoro Sojoso. Nalika anjeunna masih ngumbara pendidikan di THS. Mimitina pawangunan masjid ieu megah pisan, pikeun kelas masjid tempat di hiji kampung. Bentuk umum wangunan masjid kaaslian tetap dijaga, tapi aya sababaraha bagian masjid ngalaman parobahan atau renovasi. Masjid ieu ngalaman sababaraha renovasi mimitian ti 1836. Nu taun ieu dilakukeun parobihan ageng pikeun gedung masjid ieu. Teras di tahun 1850 luas masjid diperluas 2 kali lipat sareng menara diposisikeun di tengah. Masjid ieu teras direnovasi dina 1883 ku Robi Abdi Kangko Wudu. Secara umum, masjid ieu didamel tina bata beureum sareng sababaraha bagean handapeun masjid didamel tina batu ngagaduhan rencana persegi panjang. Dina bagian tukangan masjid sebelah wetan aya menara anu napelna langsung gedung utama. Masjid ieu ngagunakeun wangunan bentukna piramida kolot. Sametawis eta hatep masjid nganggo hatep kubah. Dina bagian bentuk wangunan manjang sapertos rohangan kosong sareng mimbar kapendak di belah kulon kamar. Pantau utama di gedung ieu bentukna gedung gereja. Di pedalaman rohangan teu aya kutub hatep ngadukung. Teu aya membagi kamar pikeun lalaki sareng awewe. Masjid henteu ngagaduhan teras di kenca sareng katuhu wangunan. Di belah wetaneun masjid aya kamar tambahan anu dijantenkeun ruang serbaguna. Di wetaneun ruang serbaguna aya kelas pesantren. Kadua kamar belah wetaneun masjid mangrupakeun gedung enggal. Arsitektur nyarupaan gereja sareng menara anu napelna wangunan. Arsitektur pondasi di masjid ieu bentukna sapertos ciri khas imah tradisional zaman baheula di Jawa terpencil Indonesia. Tembok dina gedung ieu hurung rilingan barang-barang hiasan anu napel dina bentuk garis horizontal di gigirna katuhu sareng kenca masjid. Jendela anu dipake di masjid ieu sapertos windows rohangan sakola. Sapertos jendela rohangan sakola. Kalayan bujur anu nonjol kana tembok. Sareng dua panto di masjid ieu nganggo gaya panto Eropa. Bentuk panto di dua sisi atanapi panto utama kalayan hiasan hatep anu dijejeran gelas anu dianggo di masjid ieu katelah parahu kumureb. Di mana hatepna siga parahu tibalik. Lian ti eta bentuk menara di gedung Masjid Asyura nyerupaan bentuk menara di gereja di Jakarta. Tungtung menara masjid mangrupikeun balkon alit kabuka kalayan dihias ku pengeras suara.
Pamakaian masjid ieu ngagaduhan tilu fungsi utami, nyaeta salaku tempat ngumpulkeun kiai sareng inohong politik syarikat Islam sapertos Cokro Aminoto, AM Sangaji, Kiai Haji Agus Salim sareng anu sanesna. Satuluyna duanana fungsina salaku tempat latihan pikeun militan ngalawan penjajahan. Fungsi terakhir salaku pusat kegiatan religius, sosial sareng politik. Eta alesanana Cipari mangrupikeun cabang kuat perusahaan Islam di Indonesia. Mugia video nu didamel ku kuring bisa leres wawartos kajenengan pangersa luhur di Cipari, ngabawa manfaat sareng barokahna.